Bo, bo, ieu kuring kira-kira nu pantes ceramah make bahasa naon? Bahasa Suryani. Itu cek budak bahasa Suryani deh. Nu ti heula tadi bahasa Sunda, nu kadua batur kula diserut bahasa Sunda. Ieu kula kira-kira nu pantes make bahasa naon? Jepang. Yang ngerti kan Jepang? Bahasa naon, Bu? Bahasa Inggris ngerti? Sunda, Jawa, Yunani. Allah si aing mah teu ngarti. Padahal mah eta Jawa jeung Sunda teu jauh bedana. Kan beda huruf A jeung huruf O doang. Lamun di Sunda identikna jeung huruf A, lamun di Jawa identikna jeung huruf O. Lamun cak Sunda Haji Tata, lamun cak Jawa Haji Toto. Lamun cak Sunda kata, lamun cak Jawa kotok. Si aneh-aneh bae. Di dieu kata eta itu jadi kotok. Jadi bangkong gitu. Lamun cak Sunda mangga calik, cak Jawa mangga colok. Ih, gila amat Inggrisnya mah. Lamun cak Sunda kuntul, cak Jawa siap, siap. Anak saya. Ali wa sahbihi ajma'ina. Rahmat Allah, berkah Allah yang terkucur ke dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam didoakan sing jadi ahli surga, sing bisa kamar reka, bisa ngalaksanakan haji jeung umroh, balik di Mekah sing kajararieun imah megah, kabeli mobil mewah, kabeli kebon, kabeli sawah, anakna soleh soleha, rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah, upami maut mudah-mudahan dalam keadaan yang husnul khotimah. Tengah jawab salam didoakan bisul 600. Boro-boro bisul 600 nata. Nahanan bisul hiji bae setengah modal. Betul apa tidak? Eta penyakit haram jadah pan bisul. Nyerina naudzubillah setan nu noong eueuh dahar beuki. Betul apa tidak? Bu, Bu, Ibu araya sarehat tong ngalamunnya. Keur ngaji mah kudu fokus, leungitkeun kabingung, leungitkeun kasusah, leungitkeun kasedih. Keur ngaji mah kudu loba semangat. Teteh mah loba seuri, batur mah ngaji bulu teteh mah hihi hihi seseurian. Kudu loba semangat. Sekali deui jawab salamna siap. Pemuda siap. Santri siap. Yang siap sebutan. Aceng siap jawab salamna siap. Ibu siap. Sakali deui nu tengah jawab salam doakeun balik di bisul 600. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usianan bisul. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insan Wa 'allamahul bayan wa anjalal qur'ani bi afsahil lisan. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min adnan wa ala alihi wa ashabihi zawil ulumi wal irfan, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al-ayah, sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqar rasuluhu habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyakidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Eta nu tukang majikan nu keur galau, pandangan matana kosong, panona culak cileuk, diukna kurang pati tumanina, tah eta kaciri jalema keur loba hulang-hulang. Sok suudon ka batur loba hutang. Emang aya nu boga hutang? Aya, aya nu boga hutang? Aya. Keun wae boga hutang ge, yang penting kabayar. Mantak ngajina sing semangat supaya hutangna lalunas. Tah nu pangbedasan amina panggedean sawarana. Hadratul mukarramin yang mulia, segenap para alimil ulama wal asyatid, para kiai, para ajengan, bil khusus al mukarram pun guru Abah Kiai Haji Apo, al mukarram Abah Kiai Haji Adung, al mukarram Abah Kiai Haji Abdurrahman, dan kiai-kiai yang lainnya. Hapunten teu tiasa disebutkan hiji per hiji nu sanesna. Mudah-mudahan para guru, para kiai, para ajengan senantiasa dipanjangkan umur kalawan umur anu barokah. Kori kita yang telah melantunkan suara emasnya nu sakitu sangat merdukna, mudah-mudahan para kori sadayana senantiasa dipanjangkan umur kalawan umur anu barokah, ilmuna sing manfaat, dunyana sing berkah, kanggo bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, rangda, duda, aya kabeh aya. Rangda aya, rangda. Rangda aya, rangda aya. Keun wae rangda ge, yang penting ngeureuyoh ngaji. Si eta mah ngomong rangda ngeunah. Rangda ngeunah ge mun ngora, nu kolot mah ogah hayang melian. Parawan aya, parawan. Bujang, jomblo, gila aya lain. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang dina patempatan sing turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maklum ieu mah perpetekna ieu. Mun telenyot ieu mah atuh heuras. Terus kitu teh mah ngatur pepetek. Kece saram jada aing datang pageulan, manehna pageulan ceramah. Halal. Tapi teu naon, mudah-mudahan hadirin rahimakumullah kumpul ngariungna urang dina ieu tempat, mudah-mudahan sing menang magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal ya rabbal. Bo bo ieu kuring kira-kira nu pantes ceramah make bahasa naon? Bahasa Suryani. Itu cek budak bahasa Suryani deh. Nu ti heula tadi bahasa Sunda, nu kadua batur kula diserut bahasa Sunda, ieu kula kira-kira nu pantes make bahasa naon? Jepang. Yang ngerti kan Jepang? Bahasa naon, Bu? Bahasa Inggris ngerti? Sunda, Jawa, Yunani. Allah si aing mah teu ngerti. Padahal mah eta Jawa jeung Sunda teu jauh bedana. Kan beda huruf A jeung huruf O doang. Lamun di Sunda identikna jeung huruf A, lamun di Jawa identikna jeung huruf O. Lamun cap Sunda Haji Tata, lamun cak Jawa Haji. Oh. Lamun cak Sunda kata, lamun cak Jawa kotok. Si aneh-aneh bae. Di dieu katak ikan itu jadi kotok. Jadi bangkong gitu. Lamun cak Sunda mangga calik, cak Jawa mangga colok. Ih, gila amat Inggrisnya mah. Lamun cak Sunda kuntul, cak Jawa siap siap anak saya. Tarik deh. Muncak Sunda kuntul, muncak Jawa ih bangun. Siapa ngomongin barang lalaki tuh? Siapa dulu cecangiran sih? Ya hiji budaknya tukang ngintip ya. Lah saya RT-nya. Ya Allah. Ganteng bahasa mah, yang penting kita makmur, betul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Lurah yang saya hormati. Bapak RW ayah, Pak RW. Pak RW ayah. Pak RT. Mana RT? Orang doakan mudah-mudahan aparatur pemerintah selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama tetap baik doakan ke RT. Sebab pejabat yang paling rendah, pejabat yang paling bawah, pejabat anu paling capek, pejabat anu paling dipaido ku masyarakat adalah pejabat penghadapan R. Betul apa tidak? Benar apa enggak? Tatangga aya nu pasea teu daek teu beunang dihadekeun anu diteangan R. Betul? Aya nu maling kebo jeung maling embe anu diteangan. Aya jelema asup ka imah rangda jam 12 peuting anu diteangan. Deungdeungeun teu kabagean BLT mamarahan ka. Aya Pak RT aya. Mudah-mudahan Pak RT sing panjang umur datang ke kiamat. Batur geus pararae tinggal RT besok. Tak ulama karunya mudah-mudahan RT sing makmur sing berkah, amin ya robbal. Aya jelema anu deuk ngajuru ngalahirkeun ge neangan. Atuh kunaon neangan RT siapa? Neangan maparaji ulah neangan RT. RT kena ngalahirkeun di teangan RT cak RT buset. Aya sayangku. Tah hiji tukang ngintip ka harti meureunna. Biasa leuleungan sayang kuat tah. Ya Allah hadirin rahimakumullah, eta Pak RT mah gede ganjarana, gede pahalana, gajina eueuh, nu maido mah ngalambak, betul apa tidak? Masya Allah. Batak di lembur kula mah tetep rek ngadoakeun RT. Kok pangcapean nu maido mah pabalata, pamajikan mah kadang-kadang teu urusan, yang penting masyarakat, betul? Betul. Ngan kilang kitu ge RT bagi-bagi bagian RT tah lamun di musala wayah maghrib RT nu nabuh beduk, RW anu komat jeung adan anu jadi imam lurah ya Pak Lurah sih atuh. RT nabuh beduk. Oh, dari siapa nih ulangan aing? Balik deh. Seperti pilotnya nih. Ayo nambah tongkrong. Balik deh. Cak tukang salon hancur salon aing ini. Tah, RT nambah beduk tuh di musola. Kamari saminggu kamari kuring sholat di dinya jeung ayah Jono. Eueuh imam, eueuh makmum. Tinggal aing teh jeung ayah Jono suring-suring cak ayah Jono kiai bae, cak ulah ayah Jono bae. Cak ayah Jono kiai bae, ih ayah Jono bae. Datang ke 7.30 aing suring-suring bae jeung maneh. Ya Allah ya Rabbi. Dikeun tah Pak RT giliran imaman mah sanajan bisa kadang-kadang maaf ai teu biasa mah sok salahan bener teu teh. Ngan tetep bae kudu bisa. Sanajan urang teu biasa tetep bae kudu bisa menjaga bisi mah aya kiai hiji lebah rek imaman salat maghrib kiaina eueuh. Keur nyeri beuteung meureun. Cak anakna Pak RT sholat teruskeun bae. Cak RT aing pan teu biasa. Bisa mah bisa, pan teu biasa. Cak pamuda nu bertato. Geus RT bae. Ih, sia bae. RT bae. Sia bae. Suring surung RT kapaksa. Imaman sholat maghrib usolli fardol maghribi Salasa cak pamuda, woi rebo. Salasa rok atai rok atai cak pamuda di tukang karok-rok aya tai yang di bawah. Allahu Akbar bisa tapi terbiasa bari ngimaman mikiran aing kedeung maca naon mantas Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Cak pamuda itu kan hebat ya RT. Alhamdulillah aing teh salah pilih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Cak pamuda itu kan luar biasa. Beres lebah gairi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Cak pamuda di tukang amin. RT mikiran rada kebal maca naon aing biasa lah. Bisa tapi tak biasa. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Laku didukun teu kapanggih. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Cak pamuda terus lewat RT ya, maaf lewat RW. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Cak RW lakum dinukum lakum dinukum walabdolin. Bisa tapi biasa. You understand? Itu kalakan cau ge. Tapi itu mana bisa bahasa Inggris betul? Iya, ceng ya, mamang ya. Mamang mah bisa, ulah-ulah karak bahasa Inggris, koncina bisa si aing mah. Koncina siapa? Ya Allah ya Rabbi, Bo. Aing mah ngagorok di Bo. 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 Luar biasa, alhamdulillah Ayah Jono dan sekeluarga. Beliau kemarin berangkat haji ke tanah suci ke Baitullah. Mudah-mudahan tahun isuk ibu kalempang. Kemana sih? Ah. Eta ka Allah. Ti peuting jam 12 peuting nisful lail, awas sulusun lail. Ceurik kudang berangkat ka cai. Diceurik. Euy. Euy. Oh, jam 2 peuting kudang berangkat ka cai. Osok udang ti peuting osok. Naon? Kenapa lagi? Daripada kieu di kamar. Mangkaning kieu awewe mah penting masa batin. Sok kadenge. Oh, dicoba ayo pamuda ya, model-model kos kieu. Ilo kos kitu hidup kabeh. Maaf, kadang-kadang budak santri mau dikitu ya. Makan gawe gitu. Luar biasa. Berkah bae santri mah, betul apa tidak? Tos parengan berkah mang tos tos. Oh, alhamdulillah. Anak teteh aya di pesantren. Jawab sing tarik sakti. Aya anak teteh nu di pesantren. Anu di SD aya. Jung, berarti. Wayah kuari sakola deuk naon bener. Pencak kula ge tadi anak teteh aya nu di SD cenah aya teangkeun deuk naon wayah peuting. Bo, bo, urang boga anak bisa ngaji mah teu sedih, boga anak bisa maca Quran mah moal nalangsa sarwiti. Aya sarwiti kan? Kokom, Juju, Ida, Titin, Ani, Yati, Tati, Mimin, Reni, Dewi, Ijah. Aing mah heran araraya bae. Jadi aing mah geus pararaeh eta. Luar biasa, Masya Allah, hadirin rahimakumullah. Urang kudu jadi iktibar keluarga ayah Jono kabehan. Ibu ge lamun ti peuting daek ceurik mah ka Allah. Euy, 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 benta ti peuting salat tahajud 2 rakaat. Bu, bu, salat tahajud 2 rakaat. Allahu akbar, beres salat tahajud. Assalamualaikum, minta ka Allah. Ya Allah, nyaho meureun. Cek Allah aing teh nyaho kunaon ka sia sakitu. Minta ke Allah, memeh minta ke Allah. Andai kata doa kita ini dijawab oleh Allah, salawat ulang ke Allah, ke Rasulullah. Cek, cek. Sia ulah teuing aing sieun. Ulah gitu. Ceng. Ih, maksa sih. Bu, bu. Ah, kita ibu-ibu mah. Bu, euy. Bu, ikuti sholat tahajud 2 rakaat beres. Assalamualaikum. Ya Rabbi. Ulah hayang ayah Jono ya Allah. Hayang kos ayah Jono tingkah jeung kalakuan persoalan ibadahku. Babari jasa Masya Allah munggah haji babari karena ayah Geus kabade kuari mulai duit duit teh ya geus kabade nya. Emang urang mah awewe butuh duit. Salaki ge kudu nyiar. Dengekeun. Rasul kunaon seluruh ibadahnya diterima oleh Allah. Kenapa? Karena sifat Rasul mah hampuraan, urang mah hampuraeun. Naon lototan. Kunaon Rasulullah seluruh amal ibadahnya Allah terima. Rasul punya sifat hampuraan. Tapi urang mah boga sifat hampura. Gede, gede. Rasul boga sifat hampuraan, urang mah boga sifat hampuraan. Rasul ketika rek sholat di Ciduhan, kecil, marah Rasul. Ayo nyaho Pak RT na kamu sholat, Ciduhan ku si ada. Tuh, untuk ngepung si RT karek. Rasul ketika dakwah dicaci, dimaki, diejek, dihina, bahkan Rasulullah dilempari dengan ontok, dengan kotoran onta, marah Rasul. Tapi jajal ayo, ulah aing udah babuk dah. Kayak itu tadi dia lah. Masya Allah. Itulah sifat Rasul. Tapi urang masih sifat hampura. Hampura. Rasul boga sifat hampuraan, urang mah boga sifat hampura. Cak tadi, yakin suruh urang mah lamun mantas undangan 50.000 dahar jeung dog datang ka imah nyap-nyap sih. Bener teu? Datang ka imah Gusti, ya Allah aing mah undangan 50.000 kaduh aing dahar jeung dog doang eta sayur geus basi. Teh teh geus undangan encan, ulah undangan kuari teh undangan 20.000 bae. Aya nu kitu aya. Moal urang mah sifat hampura. Betul-betul. Tapi saya yakin dengan seringnya mengaji, berjalannya waktu, ibu sering ke majelis taklim, insya Allah hati semakin saeutik-saeutik terpukul dengan ilmu, terpukul dengan agama, insya Allah bararangge alhamdulillah, alhamdulillah, salaki usaha geuk meunang duit, teu meunang duit, lanjut usaha meunang duit, lanjut teu meunang duit, kajeun di imah bae, kajeun ngomean HP bae, kajeun nyandung, kajeun bae, geus yakin lebah kieu mah moal, moal moal kajeun, betul betul betul. Urang mah geus istiqomah. Apa itu istiqomah? Ikatan suami takut sama yang di rumah. Tak pamajikana hiji bae urang mah. Betul betul. Hiji bae Pak, tuh hiji di Tiga Raksa, hiji di Cisoka. Hiji bae. Yang penting berkah. Amin. Ya Rabbal, ya Rabbal, salatullah salam. Barang-barang ala toha lillah salatullah la ala yasin billah salatullah mullah ala toha lillah salatullah mullah ala yasin meli ati ejeng daging meli tulang kokorongkong kasalaki judang jeding hayang gelang jeung salatullah ala Toha. La salatullah ala Yasin, ala Yasin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Lanjut, lanjut, terus, bu, bu, saya cuci. Ayo nanya emas ya, bu. Ibu, luar biasa. Nanti coba ada bapak-bapak, pak. Bu, pak, bu, luar biasa pak. Bu, tapi ibu malam bu, betul bu. Tadi gak ibu-ibu mah bagian orang-orang yang lembut. Malam ibu-ibu tidak punya pikiran yang lain. Makanya bu, bapak, kurang lamun boga pamajikan teh penting diurus. Kenapa istri kita penting diurus? Kenapa istri kita harus diperbaiki? Mengapa istri kita harus diarahkan kepada jalan yang baik? Mengapa istri kita harus didorong untuk belajar mengaji? Itu tanggung jawab dan risiko kita. Maka andaikan kita tidak mendorong istri supaya mengaji, andaikan kita tidak bisa mendorong supaya istri kita mampu mendidik dengan anak kita yang baik, kemudian tidak mampu dengan urusan ibadah, tanggung jawab la sekali deh, tanggung jawab la. Betul bu? Pegawaian lalaki, cek lalaki, tolong ka kiai. Ih, masya Allah. Coba tinggali. Ibu mah eueuh kacapek. Subuh keneh geus budak. Bener teu? Subuh keneh ka dapur. Masak naon cai kukumbang nyeuseut. Bener teu? Brai berang waekeun sesuhan berangkat ka pangajian. Eueuh kacapek salat subuh mah henteu. Balik di pengajian anak cerik hayang nyusu naon ibu nyerah. Disusuan ku ibu datangkeun ka hees susu mah teu ditutupkeun. Aya balik bapana cak bapana. Wah, wah. Tidak nyerah, selesai sholat dohor, beres sholat dohor, Allahu karim, pamajikana salakina ngagarawo. Ma, jenten kopi. Naon ibu nyerah? Tidak. Dijieunkeun kopi. Betul bu? Masya Allah. Beres dijieunkeun kopi, anaknya hudang, hudang tidak sarek bohor. Masya Allah, disusuan, dihuapan tanpa lelah ibu-ibu. Betul bu? Semuanya pekerjaan di rumah itulah kualitas yang terbaik ibu. Masya Allah, maka kurang mengadoakan mudah-mudahan ibu-ibu sadayana sing para ranjang umur berkah hirup karunya ka ibu-ibu mah ya Allah punya. Bu, bu, tak kurang mau ulah sok loba curigaan ka salaki ya. Salaki nggak ka mana, bu, yang penting balik mawa. Tuh sia makan duit teh bae. Lima tak salaki kakara keluar si semprot minyak sengit langsung curiga bae. Langsung biasanya tak. Oh, nyamper siapa nanya nyanyi itu? Biasanya tak. Iya. Mulai bae tuh curigaan salaki dicurigai dengan bener salaki nak kawin. Kenapa? Karena servis di rumahnya kurang. Asup ke kamar bau tujuh mulut. Ibu tilu wae teu mandi bau domba, bu acak-acakan, seprek acak-acakan, budak nonggeng bari ngisi. Lolol sagede bolha. Kumaha deui numpras seuseuhan ngabubruk. Ibu make daster kelekna bolong. Utangna sok sabelah dikait ku paniti. Niga salakina nangkep maca ayat kursi. Wa ilahukum ilahu wahidun. Ieu pamajikan aing apa kuntilanak? Maka andai kata suami kita tidak kemana-mana, servis. Hei, hei, malah poe Kemis keneh eta kasur poe teh. Meh ngaranajro kuntilanak. Beres dipoekeun, asupkeun ka kamar, amparkeun seprena yang berbunga-bunga biar cinta suami di kamar berbunga-bunga. Hayang rada sengitan semprotan heula make minyak bayi naon ngaranna? Baygon. Hiji tah rek nahan salaki tah. Bayi press. Semprotan kumaha jeung bayi press. Ibu dandan yang rapi, woi, umbahanan tajong ka tengah imah. Sesuhanan anu ngabubruk pindahkeun ka kamar mandi. Budak nu mewek bae pindahkeun ka kamar hareup. Ah, cenah mewek bae cekek. Ah, maksudna umpahan-umpahan. Ibu semprot-semprotan pakai minyak sengit. Masih serian sia saeutik. Kaboga kieu nangguan salaki. Bari nyanyi bae kita nanaon bari nangguan sakali. Cia cale cacale manitale hamajale. Woi woi sialah. Ya mah bagaimana coba suaminya keluar di rumah mah dicurigain aja betul-betul. Aku telepon udah diangkat-angkat, aku SMS. Paling liter aja. Balik deh. Aku telepon nggak diangkat-angkat, aku SMS. Sudah sebulan. Siapa tadi bisa tuh nyambung. Sudah sebulan aku ditinggalin dari tinggalin sama siapa. Mungkin terjelas banget budak mah. Masya Allah, ibu, ibu, makanya servisnya harus bagus. Ayah salaki, aku lempang ada ngagebo salaki. Gitu. Ieu mah aya salaki keur ngedem kuat dilengkahan bae. Salakina hudang cek salakina liak beung aing ku dia. Naudhu sing sopang ka salaki mah. Aju salakina ngurus tunjuk deh wayah maghrib PS di pertengahan. Make calana henteu si siput ka sira-sira. Aya siki salah nampolet. Anakna balik ngaji, "Assalamualaikum." Cek indungna salam. Sasalaman ka indungna. Cek indungna, siapa? Sasalaman jeung ka aing kitu. Salaman beres ka indungna ngalewet ka diburu bapana. Mak, mak, mak. Naon? Bapak bisul kitu mah. Bisul. Pangrasain bapak sia teh bisul. Itu. Mana rada kurang deuleu neangan korek gas. Cepres, cepres, cepres. Salakina kakara PS kuat ngagedunggung. Cek salakina goblok dia mah. Aing kakara kurang buka aing digarang. Terus dia mah ingat kata anjut sih bos. Oh jadi ngaji penting ieu teh kudu aya beunangan, berarti balik di dieu di aya nanyakeun keur penting abi menang naon beunang ka. Hidup aja. Terus, terus, ya Allah ya Rabbi, Bu, Bu, sing geulis, ya salaki mah sing geulis, listrik pakai. Oh Ustaz listrik pak, tadi misalnya. Bedak pakai, bedak pakai. Oh cara bedak, aci tahu. Iya pakai ya. Naon ngaranna? Alis. Ieu naon ngaranna? Sedok. Terus sedok bulaok ka Pak Yusuf. Yo, dina haroman salaki salaki salaki. Geus kieu. Ngaca sih ngaca. Di kaca. Masya Allah, balik salaki buka. Assalamualaikum, salam. Apa terus pulang? Itu nyebutna. Gimana kasalaki sih nyebutna ge euy jendol. Aduh salaki nu dusu juga pemajikan si jengong ka mana? Atuh tinggal anakna kieu aing kumaha ngomong. Sing bagus atuh ge bahasa sing bagus. Betul betul. Kulu kaulan karima. Aing mah ngabeten-beten ngajarnya. Balik deh. Kita ngajawab secara robeh ini. Kulu kaulan karima. Itu udah jalan aing di luhur kabeh. Sekali deh ya, lebih ustaz kakakara. Ayo deh. Mana nih nih ayo. Guna napas lagi. Kulu kaulan karima. Siapa taraweh bang? Ayo taraweh bisa begitu. Bang! Diuk bang. Kudu dulu imam doang. Itu imam dah. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Cak muda. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cak hati-hati modar aing mah. Geus kieu mah aing mah paeh aing. Geus meuli baju lebaran aing mah paeh. Atuh beubeut di tukang heula. Ulah mentang-mentang ngorak keneh kos korita imam maulang. Atuh kos korita ulah jadi imam. Uspon. Bom bom. Tarawih. Wah, wah. Cak mamu. Biasa sanajan korita. Oh, baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Cak makmum tarik mantu. Sedang kencang teuing ulah alon teuing oge. Sok cak kuring ge. Ibu aya milikna aya rezekina ge umroh di bulan Muharram. Di Makkah, di Makkah. Tuh, ah, belah diri keramat ya. Di ditu mah ibu Masya Allah, lamun salah tarawih mulai satengah salapan. Eureun jam 1 peuting. Lamun orang di rumah PA kabeh jamaah. Ih, sok tanyakeun ge ka Abah Haji Ato. Aduh. Allahu Akbar. Takarya bila Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makanya tidak sedikit jamaah Indonesia yang mengucurkan air mata menangis. Kenapa? Masya Allah, duitnya menengah hutang. Lain ingat ke Allah. Akan diri itu ya Allah indah. Kurang mah lamun salat di langit gagal bukan. Betul betul. Ayo mah di lembur kuring di dieu mah moal insyaallah mah. Heeh, aja urang kadang-kadang salahan urang. Teh nek taraweh moal, teh heula ditempo cenah saha imam. Imamna cenah Abah Haji aduh angel tah mah. Neangan ngora pae. Masya Allah, betul apa tidak? Balik deui. Kulu kaulan karima. Ini kok. Kalau tak kiai aing balik di rumah sakit. Bo, bo, berbahasalah yang baik terhadap suami, terhadap anak. Ngomong ke anak, ceng, kasep, itu, neng, geulis, gitu. Ieu mah ngagorokeun anak, hoi, hidung, najis. Kukus anak sih ya hidung. Lah gitu. Temen anak kita anak mah budak goreng, coba urang ke orang enak, baru kocok. Bener tuh? Anak begitu mah baru kurang diterima. Anak saha ieu? Anak saha ieu? Katet-katet kuring, anak anak anak. Ayo. Bener tuh? Oh, diterima. Anak saha. Kegedean lanjutnya. Ji, ayo nimang-nimang anak. Teu aya nyebutkeun anak jorek. Tidak aku nimang-nimang anak. Anak goreng, anak goreng, anak hidung, anak lutung. Mata anak lamun geus rada ageungan tah pada kieu. Gorokeun, cek kasep pinter geulis, tadinya kitu. Kan omongkan teh jadi doa. Betul apa tidak? Pinter kasep itu. Coba. Imah gorokeun anak, geuneup aduh ya. Ulah kitu teh. Gorokeun mah anak sing bager ka salaki papa. Aya naon mama? Papa, mama ulah dibuat heula nih. Teu naon, mama geus tandur heula. Teu naon, bahasa ieu sing bagus. Betul. Ieu mah ngagorokeun ka salaki. Hoi, manehna. Ka salakina aya naon dewekna? Ai manehna mah ka ditu. Atuh buku dewekna. Anakna aing kumaha minta duit teh yang sakola. Ya Allah, insyaallah. Ulah kos baheula. Euy. Euy, kos baheula urang kos panganten anyar mun bisa mah. Betul betul. Pan kos panganten anyar mah leumpang digandengan tangan. Baju kapelan samaan jalan becek kolokan. Awas ah, jalannya kecek. Bener teu? Eta kancing baju salaki murah ge kuat aja. Ah, uncing ucap. Salaki ngaheuleut naon nek kancing teh orengan kancing ngalesok. Tuh, keur baheula mah keur anyar keneh panganten, betul? Pan kuari mah lain. Baheula mah itu adem keneh. Pamajikan aja salaki mah ngomong ka pamajikan, "Neng, na acu nama." Naon kana acu nama? Orek udah di kasur apa di sana? Indahnya pengantin baru timbul dari rasa cinta dan kasih. Ceng. Ceng. Oh, timbul dari cinta dan kasih. Berbicara cinta itu hurufnya ada 5, C I N C I N. Ini cicing mah ngomong cinta. Ini urusan budak orang. C, cemburu bila dia selingkuh. Setelah huruf C lahirlah huruf indah rasanya aku memandang si dia walaupun dia berada di kandang embe. Begitu. Setelah huruf I lahirlah huruf nangis ketika aku diputus. Setelah huruf N lahirlah huruf tersenyum sendiri bagaikan orang gila. Maka cinta diakhiri dengan huruf aku hanya bisa bilang I love you. Anjay. Apa tak dijieun masa ku santri mah dijieun kayak bayar jak mahbubun bi dzikril habib wasmuha maktubun bi qalbi. Bagaimana aku bisa melupakanmu, toh namamu saja sudah terukir dan tersirat di hati yang amat dalam. Beb, tolong I miss you. Malam ini kau cantik seperti rembulan. Ditempok wae teh hampir pahini jeung golok. Kalau cinta sudah melekat tai ayam pun rasa rasa semua sakadaran. Ngomong-ngomong tai ayam rasa coklat. Oh ya Rabbi. Gas, Bo, Bo, berbuatlah dan berjadilah istri yang baik, istri yang solehah. Lupa kamari kok udah diceritakan di laginya teh, istri yang solehah itu ketika suami pulang di mana, ibu kegeraan ngada angkat, ngadangukeun omongan anak, lain ngadangkeun si masa aya salaki, lapang, masa aya salaki. Balik itu. Ngadangukeun omongan anak bisa disampaikan ayo ngadangak seperti istri yang baik, istri yang soleha, salaki balik kurang dipersiapkan, salaki sholat Jumat di imah ibu nahur cai, salaki balik kataran banjur tawaran udah ngeteh, udah ngopi, udah teh manis, apa udah. Ibu, ibu, jadilah orang yang baik. Suami, jadilah suami yang baik. Maka di dalam kehidupan kita berada di rumah tangga akan menjadi rumah tangga yang baik, sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Ya robbal, ya robbal. Sekarang ibu, salatullah, salamullah ala taha. Salatullah mullah ala yasin habib la salatullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dicekapkeun dugi ka dieu bae. Mudah-mudahan ya tos 11 langkung. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin rahmat maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Sing kabur panjang umur, milik rezeki sing seueur. Kemudian untuk ya doa untuk ayah Jono dan keluarga semuanya, termasuk Haji Toha, ya Allah, sing dipanjangkan umur, dilobakan milik rezeki, diberikan kekuatan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabodolah barakat yang baralik-baraliknya. Sakitu anu kapihatur, kurang leuwihna mohon kapihapunten. Wa sofa wa makadar billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.